Pembangunan PLTA atau Pembangkit Listrik Tenaga Air Jati Gede, Kiwari Mehmehan Rengse, tapi ke Kiwari 75% pangwangunan anak tina target aina geus ngajang gelek. Rancang na eta PLTA bakal sayaga dioperasikan dina bulan September 2020 nu bakal datang. Vice President Corporate Communication PT PLN anu ngadeg-deg ka lokasi PLTA Jati Gede saharita mariksa kaayaan pangwangunan proyek PLTA Jati Gede. Dina eta pamariksaan teh pangwangunan PLTA Jati Gede di irong geus dipaju tepi ka 75%. Sanajan kitu sajumlah sarana jeung fasilitas pangrojong sejena masih terus dipaju. Vice President Corporate Communication PT PLN Dwi Suryo Abdullah ngebrehkeun pihakna kiwari ngajamin prak-prakan migawe PLTA Jati Gede anu bakal ngamalirkeun daya listrik kalawan kapasitas 2x55 MW bisa ngawewegan suplai listrik Jawa jeung Bali. Berada di PLTA Jati Gede ya, yang pada saat ini kita tahu bahwa fase konstruksi itu sudah mencapai 73%. Di mana PLTA Jati Gede ini itu dibangun sejak tahun 2015 dan insya Allah nanti pada September 2020 itu sudah bisa commercial update ya. Patali jeung prak-prakan ngabebaskeun lahan anu dipake keur pangwangunan eta PLTA, kiwari geus rengse sagemblengna. Ari prak-prakan migawena, kiwari ukur nyesa 25% deui tepi ka taun 2020 nu bakal datang. Diki Guntara, Bandung TV.